wayahna deketan kaitu alim ulama, deketan para kiai, para ustad-ustadzah, oke ka guru-guru urang sadayana. Sabab naon ai guru teh wajib digugu jeung ditiru. Leres kulang. Ayeuna urang salaku murid elmu anu ti guru kudu diwirid. Ayeuna mah sieun ningali pergaulan jadi anak. Barudak sasatna. Loba anu ngalawan ka guru. Eta guru disangka jeung sasama deuleujang. Sieun bapa teh ningali anak teh kitu. Ah, abdi mah moal insyaallah, Pak. Abi mah saprak gaul sareng Ustaz Royani. Alah. Heeh. Moal mah mungkin Pak Abi mah. Komo sida wae mah ngaji gadinya nya. Iya, kan. Heeh, sidang UU. Lain akang atuh mah nya ka ari nyebut akang atuh mah heeh babaliun. Heeh, jumpur aing teh teu ngawayang teh sate. Dikerok tadi teh aing teh. Alah. Heeh, asup angin ieu teh. Hengga istirahat matak ah sarahan dikerok ngawayang didi mau lah lebih ke jam kilunya sarahan dikerok eh dewek dalang lalu ayah geren pas tadi si ketua pakurai tineng ibu lina wayahna sina padalah andi dipentari rogalih na nebika ngawayang lebih ke jam kilu isuk isuk ya cekeng tenya manggawah ya ini tambihan di aci sina mah tuh gini sarura rumah sa demaya re tete padu litu ini aing ngaah ngarahnya lawer ka hareup. Nah, sate kawira-wira teh ing maneh tercapot. Lajeng Pak, oh kitu. Sajabana ti eta heueuh urang tepan salak warga nagara khususna ieu di kampung Tumaripis. Kudu ngajaga keamanan jang, ngajaga kabersihan. Ya, ulah mijeng sampah sembarangan. Kudu ngajaga keamanan, ulah nitah wae polisi arek nulakan imah puyeung pantau teh nya. Heeh, sing sadar bermasyarakat, sadar beragama, sadar hukum. Sadar hukum. Sadar kana hukum. Lain abi teh daya taroskeuneun ka bapa ieu teh. Rek nanyakeun naon ilahin jar. Ameh teu jadi unek-unek kitu tah. Mumpung ka dieu kitu. Rek nanyakeun naon si lain. Iya sadarna mah Pa. Abdi teh masih keneh ceuli teh jadi kumaha nya. Asa geus teu aneh kitu. Setiap ningali pagelaran wayang golek boh dalang mana di mana bapa rek ngomong pasti sok di awalan heula ku aduh aya anak. Heeh bener A. Heeh bener anjing teh eta teh bener. Ing atuh aing ngomong teu maneh teh. Terus ti sakawit baheula lalajo dalang kasepuhan almarhum Abah Asep Sunandar Sunaria di mana bapaknya rios pasti sok di awalan laku aduh aya anak. Lalajo wayang kasepuhan almarhum bapak dalang Dede Amung Sutaria sang maestro dalang suluk di mana bapaknya rios pasti sok di awalan laku aduh aya anak. Oke kasepuhan di Bojong Picung karsana bapak dalang Erenang Tariana di mana bapaknya rios pasti sok di awalan laku aduh aya anak deui. Kolot nadalang sarua padalang Pipin Arifin Sunandar di mana bapaknya rios pasti sok di awalan laku aduh aya anak aina turun tak kasih andi kan generasi penerusnya kabar udah ngora di mana bapak nyarita pasti sok di awalan laku aduh aya anak di wae demi Allah bosen abi mapa eta teh mah ting kabina-bina teuing. Eta mah tetakon dipikir-pikir mah anjing jenuhnya. Lalajo wayang paribasa aya lalajo wayang mah kolot unggul. Keun da eta basana teh aduh aya anak deui, aduh aya anak deui. Henteu kitu rek ayeuna mah. Heeh. Henteu kitu ayeuna. Henteu kitu kumaha anjing? Sih atureng lemes saeutik hikmah. Na uing mah logatna kieu. Ayeuna mah budak ngora ge resepeun kana wayang. Ayeuna mah budak ngora ge resepeun kana wayang, Rek. Heeh.
geningan paribasa lamun ditanya cina areng reka mana reka lala cowayang cina areng rek eta mah geuning aya babaturan areng naon lala cowayang eta mah siga aki-aki tengenah areng disebut aki-aki teu kan heuh da eta bahasana aralane atuh maha make jeung aya atuh aya anak aya ada aya anak. Apaan kan lu musilip sinir yang siloka? Bener ya, membosankan dia lo. Sawana dia mah. Cik pak tu, dah ini teh zaman now, zaman 2018 tengah waktu na, ini teh. Ulangi gelan calung wai, ulangi gelan zaman sekali kali mah gerak. Ima dalang mana, tapi kan, bapa ngomong teh pasti sok. Aduh ayah anak. Ya, bahasa nu sejen gitu, salian jadu ayah anak. Ya si lain hayang ngomong naon gitu ilah aing. Hah? Woi. Nah, woles dong, woles. Woles mun rewas aing euy. Woles boka. Nu pikeun teu euy euy sateh. Lain teu euy euy abi mah ieu masalah ku regenerasi muda. Jenuh pak ngadengkeun bapa ngomong sok aduh aya anak heula. Heu atuh hayang diganti ku naon atuh? Ya wo bahasa di sejenan menurut naon dilain adu ayana ke yang diganti naon adu ayah rokok di Samsung mana yang mah suai mah yang udut nyawa dewek oge kita kena sesep dengan dua ayah pulang enggak tadi dibagikan kuma otok dulu nah gening dalang mata kebagian taranga rokok dalang nyawa dari tema dalangnya sini taranga rokok menitung-tung dengan tema otok menitung wilah-wilah. Tuh, atuh dalang tengah roko mulai dibikin, ke kolot-kolotnya. Sukar-kolot-kolot. Jum sangsara, ayo mau ngebayang, teh. Nya di daerah sorangan. Nya. Abong heu pribumi di dia, uing ngebayang di dia. Tapi ke sugan ayah cai-cai, ayo ngalur panggung. Ngalikin, ayo. Biasa nama hana pun kebuk-kebukan ayah kusum mayang, ayah ranginang. Nya. Dan nyamu, yang ngebayang lagi sayam, cina dalang etama. Tapi genahan hanet dalang mah dipintu sineun kulah. Dalang mah hanet dipintu sineun. Kitu euy. Cik atuh paah ulah adu aya anak wae. Jeung lamun rewas. Sakali-kali atuh jajaya. Wo wo wo. Cenah urek kena gue bapateng. Nah, kabina-bina teuing sateh. Lain jang urang teh itu bakal kadatangan sesepuh. Kadatangan sesepuh di mana? Kadatangan sesepuh deuleuh ti paguyuban Pasundan. Ayeuna teh nyalonkeun jadi Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia. Karesana Dr. Abah Ruskawan. Urang doakeun ku sadayana muga-muga sing unggul Abah Dr. Ruskawan. Amin. Nya. Kurang rojong ku sadayana ku masyarakat bojong picung khususna umumna sabudeureunana. Heeh. Matak alhamdulillah pan. Abah mah heueuh nya keneh kana seuri Sunda. Nya. Mungkinna urang ayeuna bisa ngagejerak di dieu. Mikat cinta keneh kana seuri Sunda. Nuhun Abah moga-moga kasayan Abah sing ditampi. Ya. Nya. Sing digentos ku Allah Subhanahu wa taala. Amin, Pak, amin. Bade kadieu cenah Pak, bade kadieu.